Itu pun bagian daripada tijarah, ngajual beli manfaat. Maka cerita kita Kifayatul Ahya termasuk nayana kalau aja nafsu lamun hiji jelema buburu kudirina jadi tadi tukang pangur, jadi PNS, kan negara ngabakti ngabdi pagawe. Tuluy tina jasana dibayar per bulan, maka terjadi tijarah, jual beli jasa. Maka zakatnya 2,5%, nggak disebutkan zakat profesi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi dari Isra Mi'raj Rasul ngagambarkan urusan duniawi, maka ambil seperlunya. Ketika itu bisa orang mata kanderkeun kana agama sok. Termasuk tadi teh ya. Lamun memang aya hiji jalmi pelaku ekonomi anu memang ketika anjeunna ngabangun ekonomi bisa menyelamatkan banyak umat. Pekerjaan umat Islam punya pekerjaan anu tadina keluargana bisa nanti tegadu penghasilan jadi gaduh penghasilan. Maka bisa jadi wajib karena ekonomi itu bagian daripada fardu kifayah. Maka sok lakukan. Sekalipun pada diharamkan karena tidak ada tawaran lain. Tenang, dari agama begitu. Hukum itu pateu aya yang bersifat paten dalam artian masalahnya tidak bisa negosiasi atau misalkan paten untuk dinamis. Agama itu begitu. Aturan hukum itu bisa dipatenkan, bisa matenkan adalah situasi dan kondisi. Termasuk sholat, Pak. Aina sholat. Bapak-bapak sudah jelas aturan sholat itu fardu. Karena tadi oleh Isra Mi'raj Kanjeng Nabi nyana aturan sholat. Sholat itu 5 waktu. Itu orang dianggap masih bentuk latihan. Tujuannya akhir sholat alidikri itu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumacarana batas minimalnya sampai 5 kali orang eling ka Gusti Allah. Orang bisa sujud, orang bisa baca tasbih. Jadi ibu sadayana sebenarnya kegiatan sholat itu luar biasa. Nah, dina sholat luar biasa hukumnya fardu. Kemudian ketika situasi kondisi itu memungkinkan melaksanakan sholat. Contohnya, misalkan dicontohkan ku para ulama, lamun teh apa, urang teh profesinya seorang dokter atau bidan. Bidan biasanya kan aya nu lahiran. Maka ceknya patulungin wae dijelaskeun, lamun aya misalkan bidan keur menangani pasien, kemudian ieu teh lahiran. Pembukaan menjelang terakhir, lamun ditinggalkan menurut aturan medis ini bisa berbahaya. Ka indungna atau ka budakna teu kaurus penangananana. Sedangkan waktu lohor geus samporet, maka cekina agama ngajelaskeun tinggalkeun salat teunana. Bahkan wajib hukumna wa yu'akhiru wujuban lil qadinah bi asir au barikin wa in kharaja waqtu. Itu standar patulung. Tinggalkeun salat teh tadina fardu rukun Islam, bahkan imaduddin pilar agama. Ketika ayeuna kondisi mencekam, tinggalkeun salat teh bari ninggalkeunana wajib. Contohnya seperti aya nu ti kelebuh kudu ditulungan. Aya pasien tadi nu perlu ditangani, bidan tong sholat tulungan aya pasien. Aya waktu saya nulungan pasien ke waktu sholat berarti termasukna ada kategorinya. Lamun aya waktu geus habis kaburu asar berarti judulna qada. Bahkan asumsi lain di fikih bisa digunakan misalkan aturan ngajama sholat. Ketika menangani pasien, ayeuna bidan, ieu teh sholat, ieu pasien kumaha. Sedangkan waktu geus samporet. Niatan jamaah takhir lohor ditarik ke asar salametkeun eta pasien. Banyak aturan dina aturan agama sekalipun wajib urusan sholat. Lamun tadi coba-coba bidan teh leos we sholat fardu. Da ieu teh kawajiban siga nya dulu sholat ningan kadinya teh misieun salah sajina imah budakna nu lahiran atau indungna nu ngalahirkeun. Maka status dina agama pun masalah itu dosa. Si bidan itu dosa. Bahkan tina sholatna ngajadikeun indikasi ngorbankeun kana jiwa. Manehna misalkan melakukan kasolehan di atas kemadaratan orang lain. Termasuk aturan hukum di negara pasti eta bidan ditegur. Artinya agama seperti itu. Jadi sholat itu sekalipun wajib, maka dalam kondisi bisa diharamkan karena berhubungan dengan kedaruratan.
tinggalkan sholat. Aya we waktuna laksanakeun berarti ada, teu aya wae bisa dipodok atau bisa dijamak. Bahkan cek Imam Maliki bageuningan. Imam Maliki ngajelaskeun itu pandangan madhab. Waktu zuhur yang tabi ila waktu asar sebenarnya waktu zuhur cek Imam Maliki itu habis nanti di mana habis waktu asar. Jadi cek Imam Maliki mah waktu zuhur teh panjang, tapi gak waktu asar. Jadi lamun aya jangan ngalaksanakeun sholat lohor dina waktu asar, cek Imam Maliki mah masih kategori ada. Dan kade lamun kieu mah cenah ngeunah ari dilaksanakeun cenah ku urang di dieu di paragieu. Sebetulnya aturan agama mah mangga. Ngan dalam artian meureunnan aturanana arek jangumbar nafsu kegituan teh apa demi kemaslahatan. Lamun cara tadi mah urusan kemaslahatan. Teu naon karena menangani pasien, karena nulungan anu gering mungun ditinggalkeun mangkari menjelang sakaratul maut. Teu naon dipak. Ari ku wadot teh mah urusanana. Ari udun mah bisa ditolerir karena itu mah berarti mengikuti hawa nafsu. Agama geus ngajelaskeun wallahu ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum. Jadi Allah uningat mana nu tujuanna maslahat, mana nu tujuanna anu memang mafsadah. Ari kitu mah tujuan lahir salat ada ke dipake madhab Maliki ya ka asar, tapi eta misikeun teh udud. Jeung main catur di gardu. Itu mah urusanna teh bisa ditolerir. Karena memang masalahna tidak karena kepentingan pribadi anu timbulna tina nafsu. Jadi hadirin wal hadirat rahimakumullah, dina aturan sholat sesakral itu tetap bisa. Jadi artinya orang ketika urusan muamalah silakan. Dina agama untuk suudon ya kan sanes kuna naon Pak, kadang-kadang urang teh terjebak dengan suudon akhirnya terjerat seakan-akan itu tidak ada solusi. Seperti dina urusan muamalah, dina urusan sholat, dina urusan naon pokoknya. Padahal agama mengajarkan seperti yang disebutkan orang di Indonesia kan aya yang berpandangan bahwa disebutkan gaji PNS teh aya apapun tadi mengharamkan aya. Namun kayak diharamkan. Oh dasarna cenah karena eta teh uang negara itu sumberna memang termasuk tina pajak miras, pajak prostitusi dan lain-lain ABCD lah. Akhirnya aya nu mengharamkan. Kemudian aya oge nu ngaharamkeun eta cenah jadi security di perbankan, di BRI, di BNI. Eta cenah keluar wayahna, eta teh cenah gagawe kitu teh cenah hasilna haram. Itu betapa mencerahna luar biasa. Kira-kira hukum agama seperti itu teu? Yakin saya kira-kira henteu. Tong gobor nyaritakeun security di perbankan ieu mah. Jadi security nungguan jelema kafir we, non muslim. Ieu teh dukung imah teh imah non muslim. Kemudian mereka jadi security penjaga. Biasa ngajagaan didinya. Tuluy manehna tina jasa na ngajagaan eta imah ngahasilkeun penghasilan per bulan. Aya honor. Masa gajina jadi haram? Kan teu aya urusan. Eta muamalah jeung jalma non muslim tetep dina juz 28 diatur. Jual beli nasa, sewa menyewa nasa, termasuk tadi ijaroh eta buru menang kulianan jadi security. Da lain ngagadekeun akidah teu pisah-pisah. Teu pernah ngilu ka gereja, teu pernah misalkeun milu nyanyi kebaktian di gereja, teu pernah. Eta cuma nyanyi security mah diharamkeun. Komo ieu diperbankan. Padahal anu sistem konvensional pancita geus beres. Diharamkeun ge ngan eueuh solusi lain mah pake bisa wajib ngagunakeun bank teh mun ngahaji. Termasuk ayeuna misi internet nyalametkeun duit, sistem muamalah apapun ayeuna transaksi geus melalui perbankan. Jadi urang luar biasa Pak. Ayeuna sistem muamalah sultan. Tadi teh aya pajak prostitusi bener, pajak miras bener aya. Tapi masalahnya kudu jadi haram ketika jadi PNS. Anu padahal ketika ayeuna eta uang dikumpulkeun. Oke lah. Ayeuna misalkan aya pajak prostitusi, aya pajak miras dikumpulkeun di negara. Dikumpulkeun dah hasilna. Pertanyaan anak kira-kira 100% dirinya itu sumbernya kan henteu. Aya nu tilu halal aya. Da urang geus bayar pajaknya, masuk teu bayar pajak. Masuk. Da urang mah jalin pajak prostitusi urang mah. Sanes membantu pembangunan
loyal karena aturan, kurang bayar, bisa kena kesawat dibayar, pajaknya dibayar. Dasarnya eta orang berkomitmen, bernegara, nasionalis, orang berpancasilais, eta bisa wajib ketika diniatkan orang bersyukur jijing di negara. Mayar tah halal ketika dikumpulkan ke negara. Dan sumbernya ku sabab tadi tilu halal ayat tilu haram ayat atau diponis haram atuh. Paling jatuhna dina subhat, non subhat hartina subhat itu aya nu kategori teu jelas halal haram. Seperti mana nu teu jelas halal haram? Seperti lauk bibit di wahangan. Bibit di wahangan, manya aya wahangan aya lauk bibitan, aya ge beunteut, boboso, leuyeuk. Gitu di wahangan mah lele lokal, ari ieu bibit pasti ieu teh murah tina kulah. Tapi usaha atau buku, nah usaha teu buku halal haram, nah maka statusna subhat. Atau subhat nu halal secara pasti jeung nu haram secara pasti ngahiji teu bisa dibedakeun, teu bisa dipisahkeun. Maka itu jatuhna subhat. Cara tadi tina prostitusi aya, tina miras aya, di masyarakat, pajak bumi bangunan aya, maka hasilnya jadi subuhat. Subuhat di kalangan muamal sultaniyah ketika dinetralisir maka hasilnya ka urangna jadi halalan. Teu ieu Pak. Garam Pak henteu. Da eta mah urang pan ngajual jasa, urang gagawe jadi pegawai negeri sipil kemudian ngahasilkeun honor. Standar we eta mah akan ijaroh. Maka timbul geuning aya zakat profesi ayeuna mah. Jadi zakat profesi itu bukan mengada-ngada atau wah cenah sesuatu yang baru, itu cenah bid'ah. Terakhir zaman Rasulullah mungkin. Tapi sebenarnya pendekatan profesi itu zakat profesi Pak. Sebenarnya itu hakikat nama zakat tijaroh. Karena dia tijaroh itu aturan muawadah ngagolangkeun harta, baik bentuknya sistem jual beli. Jual beli apa ya? Dua, aya jual beli ain, dak, jual mobil, jual barang di pasar, jual beli dak, ain. Aya jual beli manfaat, hartina jasa. Contoh, nyewakeun sewa alat berat, beko, atau misalkan rental mobil. Nanti dijual mobilnya mah, manfaatnya dijual. Kok sampai sapeting sekian, atau perhotelan sampai sapeting sekian. Itu kan tadi dijual, aina tadi dijual, tapi manfaatnya dijual. Sewa alat berat, termasuk aina misalkan mobilnya acara tadi, rental mobil, rental-rentalan ya pokoknya mah. Seperti sewa tenda dan lain sebagainya. Itu pun bagian daripada tijarah, ngajual beli manfaat. Maka cerita kita kifayatul ya termasuk nayana kalau aja nafsu, lamun aya hiji jelema buburu ku dirina, jadi tadi tukang pangun, jadi PNS, kan negara ngabakti ngabdi pagawe. Tuluy tina jasana dibayar per bulan, maka terjadi tijarah, jual beli jasa. Maka zakatnya 2,5%, nggak disebutnya zakat profesi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi dina urusan masalah ihram itu pendidikan luar biasa ke urang sadaya. Rasul dihadirkan ke alam malakut, cek tadi ke alam lahut dan lain sebagainya, termasuk bisa mendapatkan pendidikan luar biasa. Rasul ngagabungkeun dina salat aya ruku aya sujud, itu bukan hanya sekedar mama apa, bukan sekedar masalah aspirasi, tapi termasuk salat itu inspirasi Rasulullah. Jadi lain mutlak doktrinasi, bukan. Ketika Rasul ke alam malakut itu nyaksian. Ketika malaikat aya nu sujud, malaikat aya nu ruku hungkul, aya nu takbir, aya nu tasbih, aya nu tahmid hungkul. Aya nu kitu Allahu Akbar. Aya nu sujud saumur-umur disaprak diciptakeun. Itu malaikat. Cuk urang menating canggeuna malaikat canggel ka malaikat. Karena malaikat itu seperti orang. Kepribadianana, karakterna, bahan bakuna nana beda. Nah, jadi ketika Rasul ningali malaikat dina praktek ibadah na Gusti Allah, aya nu sujud hungkul, aya nu ruku hungkul, aya nu tawaf di Baitul Ma'mur dan lain sebagainya. Maka Rasul terinspirasi kumaha carana ieu ibadah malaikat bisa dikemas dijadikan bentuk ibadah umat kaula. Termasuk itu. Termasuk ketika Rasulullah menyaksikan para malaikat aya nu jangjangna dua,
anu jangjang na 3 kiri kanan ditambah di tengah hiji, anu jangjang na 4 kiri 2 kanan 2. Maka Rasul terinspirasi. Nah, cek dina kitab Khazinatul Asrar, rakaat salat termasuk itu inspirasi oge, termasuk bentukna ruku sujud, termasuk dina waktu. Rakaat aya 2 rakaat, aya 3 rakaat, aya 4 rakaat. Itu tadi teh. Dina surah Fatir juz 22 diterangkeun, alhamdulillahi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Jadi maha segala puji bagi Allah. Anu ngajadikeun nyiptakeun malaikat jangjangna aya nu 2, aya nu 3, aya nu 4. Maka cek Khazinatul Asrar, ketika sholat itu 2 rakaat, itu tujuanana tadi teh di mana dilaksanakan eta amalna bakal dijadikan nur malaikat anu jangjangna 2 cek Khazinatul Asrar seperti itu Pak. Jadi amal yang urang teh bakal dijadikan malaikat, bakal bebela ngabaturan urang di alam barzakh, tapi kangge persidangan bakal jadi saksi. Jadi 2 rakaat bakal diciptakan malaikat anu jangjangna 2, nu 3 rakaat maghrib bakal diciptakan malaikat anu jangjangna 3, 4 rakaat termasuk isya, duhur jeung asar bakal diciptakan malaikat anu jangjangna 4. Jadi Rasulullah rakaat termasuk rakaat salat itu berdasarkan inspirasi, oge berdasarkan doktrinasi Allah tak sakit-sakit. Bahkan asalnya mah 50 waktu, asalnya Bapak. Asalnya mah 50 waktu. Tapi alhamdulillah cacak-cacak 5 waktu aya nu sampai saputingan kuatin 3 waktu, 4 waktu, anu waktu malah mah maghrib ngumpul. Bisa teu mampueun kaburu sare subuh kaburangan kaburu kasar lohor kagok keur dipakasaban sore capek. Maghrib ngumpul. Aya nu kuatin sakitu. Mungkin karena sholat jauh lalakon kita nak suci kadi murah di jalan sawareh jauh teh. Aya nu 2 waktu, aya nu 3 waktu. Nah di masalah sholat oke tadi diterangkan bahwa Rasulullah teh sedemikian hingga ditawar jadi tidak 50 waktu teh 5 waktu. Alhamdulillah. Ngan hasilnya cek Gusti Allah sanajan 5 waktu tetap anu tadi 50 waktu secara misi kudu kalaksanakeun. Akhirna nusa waktu tina 5 waktu ieu ku Allah pahalana dibalas hiji dibalas 10. Akhirnya sanajan 5 waktu tetap jumlah pahalana 50 waktu. Itu karunia Allah Subhanahu wa taala.